Sabilulungan dasar gotong royong, sabilulungan sifat silih rojong, sabilulungan genteng ulah potong, sabilulungan persatuan tembong, sabilulungan di Cikoneng, sabilulungan di desa Cikoneng, sabilulungan hirup sauyunan, sabilulungan silih hargaan, sapaham saihwan negeri Tanjung Pinanggi kawibawaan, satia sajiwa sagede singpil nggak basmi pasaling singan, sabilulungan dasar gotong royong, sabilulungan sifat silih rojong, sabilulungan genteng ulah potong, sabilulungan persatuan tembong, sapaham saihwan negeri Tanjung Pinanggi kawibawaan, satia sajiwa sagede singpil kabasmi pasaling singan, sabilulungan tak kurang Cikoneng, sabilulungan di desa Cikoneng, sabilulungan hirup sauyunan, sabilulungan silih pihapekeun, sapaham saihwan Cikoneng mah tempat endah anu betah, ayu urang mule Cikoneng mah Pinanggi kabarokah. Hidup Cikoneng. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayu urang hayu sasarengan jeung Kang Cepot di sinar medal, hayu urang hayu sasarengan di acara ngaganti tahu. Allahu Akbar. Hayu urang sasarengan paguyon gogonjakan jeung Kang Cepot sinar medal, ayeuna dadi Cikoneng dulur-dulur anu jauh, baraya anu aranggang, hiap atuh gerakan ieu ngarojong ganti tahun. Sri Tinun ieu pasewakan, Sri Tinun ieu pasewakan, Sri Tinun ieu pasewakan busana maneka warna, gedong dhuwur kali sambung
pagulingan ya sepi trim pepotetan samia murah beliau bing lana jeruk manis kayu agung babarwite ya asam ya rempel godong ya asam ya pang sekar makar inggali pandele si pandana arum si pandan arum kuat gerah udang atau kuat udang kenang kuat orang hayang gerah parasmanan tiriseun urang tiriseun aslina can tahan sok atuh pot tiris ya nama nyareng tibra sia tambah tibra capeun jiga nama ugah kasep itu bobodo itu dipayun kitu seueur urang kali tutu aya ieu tak aya Bapak Kades Bapak Kades aya Pak Ustad aya ala ketek tunuhkeun lo bating nabeuh teh kieu capeun jiga nama capeun lumsek aya rana anyar pot di hareup sakudang geus anu eta kakak ngajejak kalau kane je gebug atuh lah hasil teh mah gebug we ha aya naon akang aya naon nu jigan mangih karewas kitu nyimpi ka cigang kalapa wah palingan akang atuh udah reng hapranyun kitu sararang ya kangnya alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Akang nah muka di mah teh kitu naon muka di mah udang sare atuh ih da teu apal naon kitu petak kudu ngaji jomen kumaha apal dia teh dewek teh geus sare dina meja oh akang teh peuh teras digugahkeun tak ku ieu kudu kasep ti orok kasep sacan lahir gitu cek ustad cek ajengan eta doana teh kumaha alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur lain sugan akang dek ceramah gitu ceramah dah kudu ahli naon ge rek pidato sugan teh moal mah teu bisa sieun salah ceramah atuh teu apal bieu akang aya ceramah di dieu di mana di dieu di panggung Nabil Akbar gitu akang teu apal bieu ustad di mana teuing di mana jenganana di Bandung Curug Cangkring Jelekong naon jenganana di Bandung Curug Cangkring Jelekong naon di Curug Cangkring Jelekong di Bandung nya saha Ustad Ajang Sukmana saha Ustad Ajang Sukmana si Ajang Sukmana nya bener nya bieu dakwah di dieu nya
Aslina. Asli. Hei. Dari akang betul ngewak itu akang. Geuleuh aing mah sajang teh. Geuleuh kunaon atuh. Dengdam aing. Geuleuh kunaon ngewak kunaon ya akang atuh. Gede omen dengekeun sili. Nya. Omen aya. Aya. Aya omen di dieu gitu. Makin bae. Ya kemarin omen. Tuh omen. CS ya. Dengekeun omen maneh. Ya kumaha? Si Ajang mah nya ge keur Covid payu Ya kumaha gitu Kang? Kumaha? Paci sompet Garut ikut ka Ranca Buaya. Rilik mah gitunya. Kamari di Cihuni Wanaraja. Ya. Can ka Cianjur. Ayeuna cenah bejana di Sudemang. Udah. Keun bae atuh. Lain Kang bet ngapa? Ka arti mah sugan omen ka dewek becerek. Pot yeuh keur maneh 7.000 keur jajan basrek. Allah. Tara mere Akang. Atawa keur jajan seblak. Akang beuki seblak. Eueuh. Matak aing mah men. Dewek mun hayang mun panggih jeung nu ngaran si Ajang sok mana? Rek di kumaha tah? Deungeulan. Aslina Akang. Aslina? Cing kumaha heula jurusna kaluargeun. Panggih jeung si Ajang. Dewek. Rek di kumaha cing? Dikitu tak aing mata Sajang mata. Jurus naon tah? Wes. Wih. Wes. Wah. Wih. Wah. Wes. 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 Wah. Wes. Bro. Ari Akang naon da ka paciweuh kitu atuh? Abi teh naon da ka paciweuh? Jurus naon teh? Geuleuh si Ajang aing mah. Tak ge. Lain mun panggih teh biar kitu nya. Deungeulan. Akang. Ye omen. Nya. Nu puguh mah nu dipupujuhkeun. Heeh, saha? Tuh pamajikanna si Amu teh. Beuki bareuh we geuning awakna ieu mah. Akhir Akang cenah pangulikeun eta majar teh pangulikeun iket cenah. Iya, iket-iket nahaun. Pedog cenah anyar. Sorban ge lamun sanes ti Bapak Ajengan Kiai Enang. Untung aya nu haat urang nagrak. Tah sorban nu dipake Ya. Tetepan ti Mama Kiai Enang teh. Pangwarisnya. Ti guru urang sadaya. Cak dek mah ceramah ceureueuh. Akang. Kamu Naon? aya di bebek. Aya. Heeh. Onyok Iya, Kakang ya kopi di dia ya. Gimana? Iya ka tukang Alah, ya. geus dilat teu ngopi. Iya ka tukang ya ka dia ya. Belah mana? Iya ka belah dia. Belah mana? Tukang. Mana? Ka tukang. Belah mana? Tukang. Mana? Astagfirullahaladzim. Akang jadu rewas. Magnum. Rokosin. Atos. Ti Ustad Entis. Atos. Akang rek jongkok Akang. Sugan da eueuh jelema na tuh. Ikan tadi ge aya. Mun ngomong seta aya itu. Pantat tadi oge ari Akang atuh juga capu Akang mah. Dalang soleh. Tadi mah lain kitu lain ah. Man. Dalang kasep. Tadi mah majar teh bebek cenah. Dalang kayung-yun. Jalmi takwa. Naon takwa teh? Takut sama yang tua. Si deudeur we. Wah. Paman. Aya nu kieu nya. Ngomong jeung kai men euy. Lieur men euy. Batur mah kuliah teh aya jadi insinyur. Sakapeung mah eta pamajikanna mun ningali dina YouTube. Bari ramisa ke si panonan. Ulus itu belaan aing, belaan siga nu gelo. Ngobrol jeung Alabasiah. Hayang siri mah babaturan di pasantren. Lain cenah si eta batur mah pasantren dah yang jadi ajengan, yang jadi kiai. Ieu mah cenah yang jadi nu gelo, ngal penting ngobrol cenah jeung kai.
Global ge jo Akang. Kebaturan kuliah di SPDI. Sia eta mah sarjana pendidikan Islam gelo cenah euy. Bisa dicerum teh Akang. Heeh. Kalau ka ngobrol jeung suluh cenah. Takdir namanya kan ya. Ya teuing saja. Sing gede hate saja. Ben bae aja. Ya. Ayeuna tadi ka mana keur lubak teu jadi. Udah nyaa atuh sia tabak mah meureun dewek dijual situ. Alhamdulillah ya biasa ditepangkeun sareng urang Garut yeuh. Atos. Oh ieu calin Garut ieu teh. Ari Akang kuduna di mana? Atuh meureun dewek salah panggung. Akang kuduna ka mana Akang ayeuna? Kuduna teh dewek teh ayeuna teh ka Cianjur. Nah, ka dieu atuh. Penting ieu teh ngan ku dewek dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa. Kata Deuk naon jiji ka Cianjur. Nu nabeuh eueuh, nu ditah eueuh. boro didengekeun. Mending ka dieu ka Sumedang. Nya eta ka ieu teh ka desa Cinokeng. Heuh eta. Cikoneng. Heueuh. Alhamdulillah jang ku wasilahna pangarasa ajenganna kitu jang dina gerak sareng pangarasa anu Ustaz Entis anu bana rokosit nya alhamdulillah ya. Ya rokok herbal teh. Aing bana rokosit kumaha eta Disusup-hasupna ge moalna naon hareupeun orok ge teh mah. amannya. Aman sehat teh mah. Urang jasa petepang yeuh di dieu. Iya, urang nya Cikoneng. Alhamdulillah jang euy. Di payudon desa geuning ieu. Cara naon Kang? Kobi telepat mah ieu acarana teh nya eta nyunatan Bapak Kades. Hafal berarti Hijriah kan? Bapak Hijriah. Tepang tahun. Oh geus diganti. Oh tepang tahun. Tepang tahun. Jadi Bapak Kades teh tepang tahun. Ya sadayana we. Oh sadayana tepang tahun. Nya Bapak Kades nanti itu pangarsa Bapak Haji Nono. Nono teh singkatan teh. Singkatan, enak naon Kang? Enak. Ya. Niatna jadi kades teh ikhlas lillahi taala. Ari ona. Ona orang anunya jeung tanggung jawab ka desa Cikoneng. Allahu Akbar. Ari enak Kang? Enak deui. Ya. Niatna hayang desa Cikoneng maju jeung islami. Ari ona tanu terakhir Kang? Ona orang pertama nu bakal nyawer si Cepot. Dari Akang. Salah benar. Oh salah. Ada singkatan ieu mah. Singkatan apa? Singkatan ieu mah. Iya, mode Bapak Sekdes teh sana namina teh. Pak Sekdes. Heeh. Bapak Witono sami teh ge singkatan. Ari wena naon wena? Wena Ya. wibawaan. Ina iman takwa ka Allah. Tekna titih rintih laku lampahna. Okna orang soleh. Enak niatna jadi sekdes teh karena Allah hayang ngamajukeun Cikoneng. Nah, okna terakhir awas kawas beda Kang. Okna awas kawas beda. Okna oh eta geuning numpang payuna nyawer mah. Naon jak rame-rame. Udah ieu mah, udah ieu. Akang. Euy. Deun teh. Tah ieu ti poker ti Bapak Tono. Saha ieu? Bapak Witono paling mana? Bapak Witono ieu poker. Allahu Akbar aslina. Aslina teh Bapak Witono. Bapak ada abdi mah bobodohan Bapak. Hei kadieun. Kadieun. Gelor teh. Bapak Witono nyawe. Alhamdulillah Pak Haji. Doakeun ku Akang atuh. Ya sing kegentosan
nya jejak kalohiron kasiron nya pakades are-are gitu. Pengawasan penjenak kartos. Arewos pengajian teh cenah kartos cenah Kang. Oh, sok sungudon urang di mah baleunghar. Ya, aslina urang di mah. Ejo ampun euy. Ari Bapak RW hiji teh sia namina teh. Ya. Pawasri Kang. Pawasri nya toy oh bapak eta mah kedah disauran atus nya abdi cuma ampun euy loh sana sumping Allah pangaresa aduh nuhun nuhun sakuanjang lain cuk buru-buru sakuannya bisi dicopot bisi omen nuhun Bapak Haji nuhun Bapak Nono namanya teh jak namanya teh Bapak Haji Nono nya hatur nuhun Bapak Nono Bapak Haji Bapak Nono Bapak Kades anu soleh Bapak Kades anu beunghar nuhun pisan Bapak Kades Haji Nono anu soleh nu dermawan mugi yasing kagentosan. Ini atau Kang? Ini atau? Alhamdulillah ini nuhun. Kita si Ajang yang minum heula cenah. Nuhun Bapak Nono, Bapak Witono, nuhun. Ya. Bapak RW hiji. Acan RW gede kasih disiapkeun Kang tenang. Bapak RW 2. Aya. Pak Kadus oge aya. Oh, RW teh aya genep di dieu nya. Da apal aya genep di dieu teh. Aya tadi apaan? Pak Kadus Bapak ngan kieu we ngan dek omen nya ngan teu nyangka eta euy itu yang kanaon ya Kang Pak Haji Nono eta ku anger we ngaduda kagak bah Kang mah ngaduda aya istrina atuh aya paker gaduh garwa ya gaduh atuh aslina asli ya tu ari gaduh garwa mah kada sareng garwa nah Yo. Gaduh Kang gaduh garwa tenang. Nah, Kang batuk. Mending awas cerita. Iyo ampun euy ngaduda we jeung kades teh. Aya. Ada ari ngaran Bapak Kades mah kada aya Bukades nya. Aya. Nya tuh mah nya teh nyalira nya aneh gitu. Aduh ampun. Ya. Syah teh. Sauran cenah ku Akang kerso. Ibu Kades geura sumping. Ibu Kades geura sumping. Ibu Kades nu soleha. Ibu Kades da anu beunghar. Ibu Kades geura sumping. Dia patuh karena pangan Ibu Kades anu bager Ibu Kades anu bager Ibu Kades tiap sumping nah atuh acan sumping Ibu Kades anu beunghar Bu Kades da anu Ibu Kades anu beunghar Bu Kades anu dermawan Akang ka dieu karena ge ieu ka dieu milik komen tuh men.
Nah, siap. Lanjut deh. Si Omen eta ningali duit. Hejo, Mun hejo men. Beureum eta mah Akang salah tingali ah. Beureum duitna maneh mun hejo. Ada ka dieu ka kuring ka tukang urang ge. Nuhun Bu Haja. Nuhun Pak Haji nya. Nuhun Pak RW. Bacar. Aduh, yang Bapak RW je nya. Oh, Loh. Gimana ya sumping? Iya, Pak RW ta, Pak RW ta. Loh. Tah, Pak RW ta. Paling mana yuk? Tah, ieu. Loh. Paling mana yuk? Bongkar ke payun, Bang Payun. Aduh, alhamdulillah. Jadi bawa ke Omen, bongkar. Aya Pak RW. Loh, Allahu Akbar. Geuning anu nyuguhan. Akang. Loh. Papa pake serat cenah bade ka dieu aya. Pakai serak. Nya, Nah, pakai serat. Aya nu namanya teh Pak RW. Pak RW. Oh, eta mah. Dican RW hiji, RW 2 mah caca sumping. Ari Akang, tenang. Tenang Akang aya. Nuhun atuh ah nya. Balalager sarolehnya balaleunghar nya. Eta Kang beli dalam Bapak BPD Cikoneng aya. aya. Nuhun atuh aya mah ah, nya wilujeng nya. Ibu PKK Desa Cikoneng aya. Hadir aya sareng Nya Pak. geulis pasti si Ibu Hajah mah tuh. Kader Desa Cikoneng sumping. Aya. Waduh hebat. Bapak LPM Karang Taruna aya. Aya. Alhamdulillah Bapak LPM. Iya, Ketua Karang Taruna. Bapak keamanan oge Ya, aya. Ketua Keamanan Linmas Desa Cikoneng. Aya. Alhamdulillah. Ya, pimpinan Pondok Pesantren Al-Falahiyah Cikoneng Sumping Pangarsa Ajengan. Alhamdulillah Sumping. Bagja. Iya. Kang, Euy, eta bisi dalang aya ngeundeut deui cenah aya di handap. kok aya di handap? Aya punya kadalang teh. Bunghak Yo, di dalang. jangannya. Bunghak balik ke Bandung. Bismillah geula cenah Kang teh kan. Bismillah atuh. Oh, bismillah. Bismillah. Ajang SMP bismillah lah teh bieu. Poho jadian deui sia. Jadian deui Kang cenah jadian deui. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tah gitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, itu sih teh kebatur bisa. Yuh, alhamdulillah. Jeung hiji Akang. Cikoneng gitu. Cikoneng teh singkatan. Kata cenah naon? Cekna Nya, cinta damai. ina Ina nya, Islami orang-orangnya. kana Kana nya, ka. kahayangna asup surga bebarengan. Ona. Ona orang garanteng garilis. Enak niatna ngayakeun muharaman ieu teh niatna ibadah. Enak emang jalma saroleh. Enak nah kurang dieu mah euy balaleunghar kabeh Ari ge. gena terakhir gena naon gena tah? Gena Nya. Kapieulaan Kapieulaan ka geura jawer. Aduh ampun euy. Gena Heuh gena Kang. tuh cek si eceu pieu. Iya, geura nyawer atuh. Aduh. Ya, Ye, lain ieu teh dalang sieun teh. dalang Akang. Bieu mamakeun jeung lagu labi sulungan segala. Sabilulungan. Eh, Sabilulungan. labi sulungan. Sabilulungan. Labi sulungan. Sa Sa bi bi lu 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 ngan ngan. Hijikeun ku Akang. rana anyar. Sabilulungan. Ngarep sak. Da teu bisa nyebut sabilulungan dek mah. Eta betes eta. Eh, Eta betes. labi sulungan sia. Akang.
padahal dewek oge bisa. Akang bisa gitu. Wah, nyusok. Dewek mah versi ustad, versi ajengan. Lagu nage Nya. yang apal. Ieu teh kengeng guru nyaeta ti pangarsa ajengan nah. Allah. Abot cenah we. Wah, tina gerak. Tapi ya. Oh, eta muasaanana. Teu naon eta? Untuk kena bancet nage 4 tahun. Ah, yang sae. Teu naon deui tah? Teu naon deui. Teu kana pais bilatung. Heeh. Munang berai ieu lampuna paginten ieu ya abot teuing ieu merkuri ieu. Iya, kopi merkuri ieu mah. Itu nu kieu teh 250 watt itu. Iya. Lain akang geus apal akang laguna eta. Laguna atos diseratkeun eta oge. Diseratkeun. Ku pangarsa jangan nang teh. Nya. Ngan disoekeun deui. Usaha eta. Eta ku ustad entis. Aduh, ustad nanti diserat soekeun. Kasoekeun. Udah banyak omongnya Iya. disoekeun. Eta ge dipangyeratkeun deui Usaha. ku Bapak Witono. Tak kitu alah. Ayeuna akang geus apal. Oh, apal. Geus apa cangkem. Apal cangkem. Oh. Aya apal laguna. Akang. Kirim-kirim ulah waka kirim-kirim bisi can katarima. Can katarimaon. Heeh. Aya apal laguna. Oh, sok atuh. Dengekeun elekeun omen yo. Sok. Dengekeun. Ji sareng hiji sama dengan dua. Ya. Mun bisa ngaji pasti bisa ngadoa. Dua sareng dua sama dengan opat. Bisa ngadoa pasti menang berkat. Bener. Tuluyna. Da ieu mah versi ajengan. Tuluykeun aya. 4 jeung 4 jadina 8 menang berkat moal susah barangakan. Allah. Panjang 8 jadi 16 geus barangakan teu kudu meuli beas. Teu nu kitu mah budak bisaeun ngitung eta mah lain nya. Si omen mah. Ieu omen. Batur mah narjamah Quran, narjamah Fathul Bari, batur mah narjamah kitab batur mah narjamah kitab Al-Manar, batur mah narjamah kitab Safinatun Najah, batur mah narjamah Bulughul Maram, batur mah narjamah eta tafsir Ibnu Katsir, dewek mah narjamah lagu Ayat. Heeh, dieu. Hiji jeung hiji sama dengan mun bisa ngaji pasti bisa. Tuh, 2 jeung 2 sama dengan 4. Bisa ngadoa pasti menang. Berkat. 4 jeung 4 sama dengan 8. menang berkat mah susah barang. 8 jeung 8 sama dengan 16. Pan geus barangakan teu kudu meuli beas. 16 jeung 16. 32 naon tah? Di mana urang loba beas pasti hirup bagja. 32 jeung 32. 64 naon tah? Di mana urang hirup bagja omat ulah poho kana salat. 64 jeung 64. Nah, Kang Ahul. Meungeus teh. Habeuna teh tah hitung. Lieur akang lieur. Emangna memori dewek teh 8 GB. Bira oge sa-GB sapotong. Bari nabeuh unggal penting untung teh jengker. Alah, geura sok eta lain. Laguan kenangan lain. Musikan akang. Heeh. Kang, eta kirim-kirim heula tuh. Oh, kintun-kintun ya ke Bapak Linmas. Ya, yuk ke Bapak LPM. Ya, ke Bapak BPD Cikoneng. Ya, sadayana Bapak RW di hiji duka genep. Bapak RT sadayana diantos itu teh watoskeun. Naon di atas naon ya Kang? Mun pan kintun-kintun. Pan aya Pak RT. Muhun tak kitu. Ieu ka ibu-ibu kade ieu. Ya, bisi bumina candi kunci. Can ditulakan.
Pilih kompor can dijual. Roman gitu. Asya kulkas can dijual. Sok jual ke nyawer jual. Aduh ampun kira sok lain. Ji sareng hiji sama dengan dua. Mun bisa ngaji pasti bisa ngadoa. Wasara ngadua sama dengan opat. Bisa ngadoa pasti menang berkat. Patujeng opat jadi dalapan. Menang berkat mau susah barang akan. Panjang dalapan jadi genep. Ulu. Keke. Hop. Dewek eureun urutan. Dewek eureun urutan. Sinte. Tunggu kerap serangan. Terkenaheun. Keke. Aya nu sumping geulis. Nyawer. Nuhun neneng. Bawartos heula ka si Aa. Ya. Jajakilah. Tak gitu men. Lamun ti istri mah jajakilah. Pameget. Jajakaloh. Lamun ti lobaan jajakumuloh. Lamun ti bencong. Ben? Heeh, sok aya geuning. Bencong. Oh, sok aya bencong. Emang Allah nyiptakeun bencong? Oh, sok ningali. Apan Allah teh keuning nyiptakeun teh Adam jeung Hawa lain Adam jeung Ading. Allah teh Adam jeung Hawa lain Adam jeung Adun. Oh, sok aya. Geuning dewek mun ka WC tara aya ini toilet untuk wanita. Ini toilet untuk pria. Geuning eueuh toilet untuk bencong. Kuring rek nanyakeun lamun bencong merek kumaha doana. Oh, nanyakeun. Lamun ti istri jajakilah. Mun ti pameget jajakaloh. Mun di lobaan jajakumuloh. Ti bencong. Jajak we kumaneh. Naon atuh? Da eueuh atuh. Nuhun teh ah. Nya. Nah, bari nyawer 10.000 gatuna asal dikumpulkeun we atuh. Jadi syur ya. Wadahan kana dus. Dus teh diantaikeun. Sorban palid. Ke di laguan ku abdi. Nya bari nyanyi geus sok. Lain akang nyanyi tuluikeun heula eta. Keke atuh aya nu disadah heula ya. Aya eta aya bangkong di jerona ye deh. Nya teh nu ngahiung teh aya ieu teh. Aya lain. Eta teh aya gaang teh. Nya gitu. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Kuli mujahidilillah nun riya Allah. Nun alah euy. Cokotnya. Alah, lain ya. Keke sareng saha sih? Aya meuli kasep. Aduh. Meuli kasep. Pak Ujang. Pak Ujang. Ujang kene. Bapak Kesra. Ujang kene akang eta mah. Rarasaan dewek nu pangkasepna. Maaf itu. Aya nu nyaingan urang dieu. Akang mah patuh atuh. Keur kasep teh Bapak Kesra. Nya nembe anu beureum sahanya nu nyawer. Bapak Kadus. Kepala dusun. Alhamdulillah nuhun Pak Kadus. Nuhun Pak Kesra. Pak RW acan wae nya. Ai.
selawat rasul. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah nuhun katampi jajak kaloheun kasiron nuhun Bapak RW nuhun diserang saja. Aduh nuhun alhamdulillah sakuan aja. Sakuan aja. Sebenarnya aya oman yang mati sok we heula. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sawasana bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dus mana bieu dus? Akang ieu kuring ke menang loba. Ieu nang loba. Dus mana dus? Ieu. Mana? Ieu. Omen. Ieu. Dukun. Kan tadi akang geus. Itu si Omen. Ieu kuringeun ieu mah. Bangsat. Dapat mere ti si ibu. Mau bangsat. Ti si ibu mere. Mere da ku dewek. Dukun. Yang saha ibu? Aduh. Yang Omen eta mah. Eta si Omen. Kang bare santong eta. Bare santong. Kamari dewek mah euy. Aya hiji deui. Tenang ibu. Men. Yeuh. Lah. Kadieu. Ulu ieu mah kadieu ieu mah. Nuhun mami, nuhun. Ulu itu. Ulu itu kan. Ulu. Bagian Omen ya mah. Men, yang beli tahu balik na. Nya atuh. Naon itu? Loba kang melicik seumeureum Itu si Eteh itu kemana itu? Omen. Ieu. Kadiekeun. Naon? Eta duit. itu sabaraha men. Udah cek ini buka jang Omen ieu mah. Ceu ieu acis kagak Omen keempot. Tuh, malah aku si ibu mah. Kamari euy. Ya kumaha? Loh. Yuk, naon yuk. Ulu itu gerak. Ulu. Nuhun pisan. Nuhun pisan ibu-ibu. Nuhun pisan. Nuhun pisan sadayana. Nuhun pisan. Mugi asing kagentosan. Nuhun pisan. Ibu-ibu sadayana. Akang. Tuh si ibu itu nyarekan lain ka Omen ke cenah. Dia ke eta. Hijikeun ka dia. Jikeun nya. Muntong dipaok. Alhamdulillah Kang tuh. Muntong dipaok. Omen loba duit. Loh. Sareng saha ieu? Aduh, nuhun. Omen dengekeun. Ya kumaha? Kamari di Karapiak. Kumaha tah? Jeung deket eta deket Gunung Kunci. Nya. Dihandap dirinya. Kumaha? Aya jelema ujug-ujug kelepak paeheun. Naon? Ditanya cek kunaon cepet maut. Bari ngaburileng ngeletahna ngelel. Eta cenah jelema ieu teh maok saweran dalang. Padul. Aku gitu mulai
mati euy. Hitung. Eta mah budak oge. Sing kitu budak oge atuh. Kamari mah di dinya keur ngojay deket Gunung Tampomas. Apaan aya Cipanas? Jelema ngojay henteu. Keur diuk we. Ujug-ujug digeladung. Naon? Sirahna boloboran getih. Naon tah? Hah? Kunaon cenah teh? Mun cenah teh mau duit cenah nu Mang Cepot cenah. Diri kerja kakak 5%, omen bisa 5%. Mal percaya men loba Teu duit. mati euy. Lain kamari mah men. Aya jelema euy. Balik nabeuh. Ujug-ujug cing pelentis ya bujurna teh. Naon Akang? Teuing da cara renang. Eta panyakitan Wah, jeung nongtot bool. Geus cager Melentis buduk. aya geus cager mah. Si Omen khawatir dek mah euy. Heuh, encan eta ketos. Bae da cager. Oh, kunaon cenah teh jalmi ngada buduk ieu cenah teh. Doraka cenah pa baheula teh sok mau saweran dalang. Barang Aing cuek ya men. teu mati euy. Cak. Naon? Asik. Deukeun euy. Akang. Ieu jang komen. Ieu ulah. Ya Akang. Heueuh dewek teh mah. Engke maneh mah dibere ku dewek 5.000. Akang adik rata rucing aja komen mah. Geus atuh. Oh. Naon maksudna nangtang yeuh? Pan ieu di hadiahna ke bisi pajarkeun maok da mung sutok mah kuring mah. Ya heuh atuh. Hadiah we ieu mah nya. Mangnya sudah grup ngaji bangsat. Oh teu meunang. Mun ka teguh dibikeun kitu. Naon sih sok kumaha tarucingna ulah nu hese. Babari we nya. Heeh. Naon bedana? Domba jeung kuda. Naon bedana domba jeung kuda? Ari domba mah eta tara dipake ngusiran kerete. Ari kuda mah sok dipake digaweng jadi kusir. Bener. Bener. Tapi nah teu kabeh atuh. Dicicil nya men. Udah karek saeutik bener da mah. Lamun bedana ieu Akang bedana naon sababna lamun gogoknya gogok papang sok jeung ke sabelah sampean. Beda kudu kaset. Ulah kasar. Eta kagogog lebih ka lemes. Apa duit maji mah ulah kasar. Abong dina pangajian kagogog papang. Maneh mah omen. Ari kagogog lemes ari kamitoha cemplak cenah. Heueuh aing mah. Pan ulah kasar. Udah kasar-kasar ada gogok eta mah. Sababna eta teh lamun teu diangkat kitu meureunna cangkeuleun. Oh, salah. Naon atuh? Salah atuh. Heuh naon? Oh teu jadinya adana. Lamun kieu kan papangna teh. Sebernya. Tah lamun doanan maju ka. Bener. Beunang. Aduh si Omen dikeprokan. Ih amit-amit digeuleuh ka si Omen. Akang hiji deui. Dewekeun. Ieu dia mau dicokot ya. Kela dewek da gudeg sok atuh naon? Naon bedana jam 12 beurang jeung jam 12 peuting. Heeh. Eta lamun menang lamun katebak. Heeh. Ieu ka dieu nya. Heeh sok. Jam 12 beurang. Heeh. Gampang pisan eta mah. Naon? Amun jam 12 beurang nya tengah poe nya caang. Mentrang-mentreng jam 12 peuting. Nya poe kuyak ieu jeung tiris Akang. Budak paleun. Salah. Salah. Nah, apa salah? Dengekeun taluk. Taluk lah sok. Jam 12 beurang mah sora jamna ge tarik. Nu di masjid. Teng-teng itu. Meng. 12 kali. Tarik bisa. Jam 12 peuting mah laun. Lebih tarik talaun. Jam 12 peuting mah. Neng. Eta mah. Enggak atuh Neng. Eta mah ngajak sare beureunan. Neng. Ngajak sare eta mah. Enggak atuh Neng. Neng. Atuh Neng. Uyu. Yo. Eleh kadeukeun. Kucing naik tinggal naonna.
ucing naik tinggal buntutna. Ya ulu nanti hulai buntut tadi handap cicing. Ucing naik tinggal kandangna. Tadi kandangan ya mantep. Ucing naik tinggal tapakna. Kenapa kata naik we? Taluk. Taluk? Oh kurang ngerti apa Sebelah. dia kang karek sakieunya. Tah, kang heula. Bener. Ieu lobakana tuh. Sokot aja. Lobakana. Wah. Rek deui mah taringan ni. Sela cici kun antep. Kajen tok. Duh, nan murag cenah euy. Naon teh? Awo. Oh. Iya. Muni apik teh kana duit sia eta. Urang teh tarucingan omen. Naon lah. Tarucingan naon? Kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas? Wah, Sok. atunya mal asup ba. Kecuali gajahna di cacageula nya sipnya. Cacageula asupkeun. Salah. Bukakeun pantokna, tungtun gajahna, asupkeun gajahna, tutupkeun deui we pantokna. Oh, atuh gede meureun kulkasna. Da ieu mah kulkasna geus sagede ieu mah. Oh, bener. Bodoh maneh mah. Oh, bener lah sugan teh mah layak kulkas gede kitu atuh. Madewek we kulkas dewek. Boga gitu. Madewek we. Oh, atuh sih bener. Nu kadua, Naon tah? kumaha carana ngabuskeun kuda kana kulkas? Bari atuh. Anu kos nu bieu we. Kumaha? Bukakeun kulkasna. Tungtun kudana. Sup we. Kunci we deui kulkasna. Salah. Nah bet salah. Salah bodoh. Nah bet salah ya Kang. Dengekeun. Tungtun kudana, bukakeun pantok kulkasna. Kaluarkeun gajahna. Apan aya gajahan Heeh bener. Bener. Abuskeun we kudana. Oh, Tutupan we deui. jadi kulkas eta keneh meureunnya tah mah. Bodoh-bodoh teuing sih teh. Ari beungeut siga takokak cenah mah. Beungeut siga takokak teh. Yeuh, nu katilu. Naon? Ayeuna urang balapkeun. Eta kuda jeung gajah setarna tina gerak. Tas, finishna di dieu hareupeun balai desa. Heula mana kuda jeung gajah? Wah, atuh babari heula na mana Cak Asep? Lah kuda cenah atuh Akang. Kuda mah tarik lompat ge. Salah tuh nu laras mah heula gajah cenah tuh. Ah, betul lah gajah. Heula gajah. Kuda, heula kuda. Heula gajah. Heula kuda. Heula gajah. Kuda mah tarik gajah mah ngadedot. Si omen beleguk. Apaan kuda nama omen di jero kulkas keneh? Koprok. Akang bisaan wae atuh. Kata mah Kang nya. Uring beung lewat tadi tuh. Kata mah nya di Bandung mah kan marahal dahareun teh. Terus dia mah ada 5 rurah Kang. Uring dahar bieu. Ukur 5.500. Lah. Teh pira jeung pinang. Beuteui enom. Nya murah atuh sakitu mah. Murah pisan cenah. Da di Sumedang mah percaya da balaleunghar. Murah pisan Akang. Ya heueuh. Eta kumaha bisa murah gitu? Jeung pinang. Pinangna pinang teri. Terus Peuteuna peuteui selong hiji. Enopna Nak puyuh sapotong. Ya heueuh atuh. Kitu si omen mah. Surek baru didengekeun. Eta mah Dengekeun omen. nya kumaha Kang? Keun bae barudak teu ngartieun oge. Nu penting mah ibu-ibu sadeuri. Cik ari hirup neangan naon? Jeung alamun paeh neangan naon? Atuh hirup pandangan dunia, dengan duit. Salah beleguk. Naon? Dagukeun. Hirup. Nah, ikut pandangan liang. Si ibu apa pandangan liang cenah? Kayak omen macan apa dengan naon? Nangan liang emang ngurak gitu. Nah, aya Kang. Dengekeun omen. Heeh, sok. Hirup neangan liar. Lain nangan liang kumaha aya teh ngarti. Nya heuh deke. Lamun paeh tah. Heeh. Neangan elap.
Tengah arti ah kuring mah lieur. Dek teu ngarti. Teka kene. Teuing gelap dek. Cing teh kuring. Naon? Naon bedana awewe jeung kuburan. Ari awewe mah jelema atuh omen. Heeh. Ari kuburan mah taneuh tempat kubur bangkai jelema. Salah. Salah cenah. Salah. Nah, apa salah? Ai kuburan mah tempat karuang anu maot. Heeh. Awewe mah tempat karuang anu hirup. Astagfirullahaladzim. Eta si komen dupi ka jero kitu ilmu. Da usah kuring oge moal ele akang manja. Gawean Kang, gawean. Ampun si Omen. Omen, Ieu ngalagu mending lagi edeuk. lagu naon atuh? Lagu naon? Dewek buka lagu. Lagu naon sok? Pan biasa mana masuk ngalokan. Heeh. Di kiri sinar medal. Nya. Muncul dewek teh lagu anyar ye. Kumaha tah? Muncul dewek ya men ye. Muningal motor nu sae. Cek kuring. Cek Omen dijawab, aduh sok hayang numpakan. Edek. Cek main mah aduh sok hayang numpakan. Bener. Sakitu ku. Sakitu. Gampang. Oh. Gajina gede. Wos, kabeh dibikeun tah. Sadus. Sadus. Oish. Sok. Aduh sok hayang numpakan. Bener. Aduh, Omen pinter. Aduh sok hayang numpakan. Bener. Aduh Kata sok direp hayang numpakan. Beungeus ya tidak acan atuh. Oh acan. Ya heueuh atuh. Atuh baru tadi nyanyi kuring. Dek kudu ngalagu heula dewekna tuh. Macing. Sok. Nih goreng patut. Oh sok kumaha? Kakara jawab ku sileng goreng patut tuh. Aduh sok hayang numpakan. Ke aca janjina. Acan nyanyi. Meni aing nyaral udah gantung diri wae gitu. Ih aing mah meni. Ni sok muningal motor nu sae sok maneh Haja. bisa cekak ngahuleung Pacik kakak encan tadi. geus bete we ngalagu make sound system talik Oh bete nyanyi. astagfirullahaladzim eta nu gelo Lain ngabejaan atuh. ampun si goreng patut Kuring ugat-ugatan dek kieuan. cing balik atuh men Oh sok atuh kumaha cing? Bejaan sok. aduh sok hayang numpakan Cik kuring teh. Heeh. Sok atuh kitu. Sok, ya katipu deui wae. ayeuna Isukan lah. isu ku panabeuh di ditu isu ku majalah ya Abah deui. sok men Sok. sing serius men Sok atuh. ulah ngalamun sejak tuh Pan tadi mah cik akang tengah bejaan. lain ngobrol ka lagu sih teh Sok atuh. muningal motor nu sae sok Aduh sok hayang numpakan. muningal mobil nu sae Aduh sok hayang numpakan. muningal nini keur sare Aduh sok hayang numpakan. hidup jut Ari akang kunaon itu ibu-ibu bet sareuri deui akang kunaon. amit iyo yo jelema gelo teh geuning Jadi membawa tukang dari sana. kapang ih ayeuna mah Anas ngilu-ngilu dakwah sia mah di grupan cepot bajidor balad ngaji jeung ngabodor Layak kumaha atuh. cik atuh omen kakoloting mah sia teh omen
Aing kuring teu ngarti pan teh keur nyanyi. Cek akang aduh sok hayang lupa aja kuring hayang lupakan we. Kabeh gapaleun. Cik atuh ari ka nini teuing mah omen sia teh. Kumaha ieu teh? Aing mah teu ngarti. Yeuh omen. Nini mah yeuh dengekeun pikanya sia teh. Nyaho aku kuring pikanya hormat eta teh kolot. Nyaho. Cik atuh ari nini teuing mah omen. Sia teh. Ini ka bener cing. Dengarti ah sekali ya. Dengarti ah kumaha teh? Aduh can kaharjeun keneh. Juk saruri. Si bodoh sok Juk saruri jeung atuh naon. Sok atuh. Sok. Muningal motor nu sae. Sok. Aduh sok hayang numpakan. Muningal mobil nu sae. Aduh sok hayang numpakan. Muningal nini keur sare. Wah. Ieu nilakakeun. Kang sok gara-gara kuring atuh Kang. Era akang geus beureum beungeut moal era anak kuring mah bodas keneh. Lain. Men. Nya naon? Mau nginum susu kadaluarsa. Kabar ge maot sia. Tong sok gara-gara kuring Kang. Naon? Amin. Si mah omen menilah huta hirup teh. Mending cik atuh ka kolot teh mah omen. Istighfar heula omen. Maneh teh da patut teu nganyuk, rupa teu menta. Si atuh omen ari ka nini teuing maseuling teh. Da kuring mah tugas cek akang. Cek kuring yang numpakannya tumpakan ku kuring mah. Tapi si atuh omen mikir da maneh teh meureun sakola ngegel bangku. Nyata henteu teulas nih. Panjang ngalaman ka masjid mah hormat kolot mah omen hormat. Kuring mah tiap aya masjid eureun salat kuring mah. Aduh eta si omen paingeun atuh. Aya rumah makan eureun dahar kuring mah. Udah duit. Heeh. Ya, ceuy si omen paingan atuh cigan. Balikeun Kang Naon? Heula kuring ibadah heula Kang. Cenah. Ibadah heula. Kudu balik dewek. Pancan beres atuh. Balikeun. Ayeuna balik ka Bandung. Lain, akang nu numpakan, kuring nu nyanyi. Ya, nya ibu-ibunya. Ya dede ya. Oh gitu. Sok jadi. Tapi syaratna maneh duit teu meunang nyokot 5.000 acan. Wah, sok ngajak akang kabeh lah. Dewek kabeh duit kieu. Cek akang aduh, sok hayang numpakan nya cek akang pas kuring ieu nya. Aduh, sok hai. Dikirepkeun. Siap. Hai numpakan. Sok. Muninggal mobil nu sae. Aduh, sok hayang numpakan. Muninggal motor nu sae. Aduh, sok hayang numpakan. Muninggal nini keur sare. Sok hayang mawa ka rumah sakit. Lain hayang mawa ka rumah sakit ari akang lain. Naon atuh? Hayang numpakan. Engkop. Naon? Lain hayang mawa ka rumah sakit lain. Tapi naon? Hayang numpakan. Apaan kita tadi ge kumaneh ditumpakan lagi engkop. Lain gitu lain. Kumaha? Cek kuring teh muninggal motor nu sae. Aduh, sok hayang numpakan. Muninggal mobil nu sae. Sok hayang numpakan. Amun ningali di keur sare. Sok hayang mawa ka rumah sakit. Lain mawa ka rumah sakit henteu gering. Naon atuh? Hayang numpakan. Engkop.
keur omen kop nah da loba urang Cikoneng itu ayarana daekeun ka dek mah Akang mah kitu naon akang mah teu konsisten naon ka mana jeung dek banyak kitu kumaha lain hayang kamar sakit lain hayang lupakan gitu engkop meni hawak teh da mali sorok gede we ke kop daekeun mah sinina kop mah teh mah ganti lain ka deuk geura mah ari manini gaduh santok bogo akang geus pajarkeun heueuh ke naon ini keur sare kuring pecetan gitu amit naon yang diganti ganti sok ayeuna laguna lagu buhun naon deui maneh mah ngajawabna teh saeutik naon lagamna teh kieu kukuring gitu sok atuh leuwih enteng eta mah heeh kukuring gitu tah gitu heeh sok kade kang kapuas nini numpakan nini deui ya moal tuh domang era-era dek sewa da nyaah si laing dek atuh tang numpakan nini moal sok ayeuna sok ayeuna sok kilung kakak pengajian mah nya numpakan nini heeh nya moal mah era-era nyaah dek si laing atuh da si laing teh keur masusut hirup si teh kamari keur leutik pancacingeun si teh oh bener sok mak tuh ayeuna kukuring gitu heuh kukuring heeh sok kukuring heeh enteng lah sok aku kukuring eta si omen mingke kesabaran teh sok domat teh geus dimandian aku kuring domat teh geus diparaban aku kuring domat teh geus diampikeun kukuring lila jadi reuneuh kukuring hari akang naon deui wae teh abit cik omen tadi atuh kakolot ayeuna ka sasatoan omen leuheung ka jelema kene ieu ka sasatoan omen dengar di kuring kumaha teh aduh ampun kadung dibawa sugan teh lain mamawa nu gelo ieu pamanggi kanu dialungkeun si sadas pangeran dengar di bacik akang kukuring tapi cika bina-bina teuing omen ari doma teuing mah pira ku atuh omen mana teh istighfar omen dunya teh tereh kiamat teh omen ai masa dengar ieu mah Kang cing kumaha sekali dia aduh can penting yo oh doma teh geus dimandian aku kukuring doma teh geus diparaban aku kukuring doma teh geus diampikeun aku kuring lila jadi reuneuh kukuring yeay wow gitu aing mah tadi akang mah tadi ngajeremuskeun kuring ayeuna ngajeremuskeun kuring di era akang mah nah hong jeung era nya heueuh atuh omen mikir saya mikir penonton ari doma eta hamilna ku cepot ku omen balas teu percaya balas ya balas aja nya sok ya sok doma teh geus dimandian kukuring doma teh geus diparaban kukuring doma teh geus dicangcang kukuring lila doma reuneuh kumaneh lain kumaneh lain usaha kukuring gitu kumaneh lain kumaneh lain kukuring kop borong kop ih amit-amit nih kadung tadi alungkeun tadi dia leo bisa ke membalik cah kamu era wae kuring tadi teu percaya sok sareng berulang kali teh kalaguna sok ade-ade waler kukuring tuh ade-ade kukuring-kukuringna sok teu bisa teu percaya ieu mah kukuring ulah maneh sok doma teh geus dimandian
Domate geus diparaban Domate geus dicangcang lila-lila domareuneuh lain kumane ku kuring Mantap. lain kumana ku kuring Itu gitu duit dibikeunan deui. Omen, ya balikan eta duit dibikeunan mana deui. jawabna ulah kumana ku kuring sok bisi bare-bare muntah domate geus dimandian domate geus diparaban domate geus dicangcang lila-lila domareuneuh lain kumane ieu borong geus disogok akang 5.000 Itu si Omen ka kabasea jeung budak batur. Hayang ngamak kolotna teh. Budak mah teu boga dosa, bersih keneh. Penonton. Encep-encep nu karasep. Ai domar neuhna kempot ku Omen. udah tepira tuh domba munur kuring mabur we ka dieu Alah. baca kalah Nuhun Omen ah. Sing sehat sing gede milik Rizina Omen. Tepuk tangan buat Omen Poksai. Wayang aya 3 deui mangga ieu. Kang mah tuh Lamun jalma sok basilet terang ngalakonan salat hirupna tamak jeung jahat kena bakal dilaknat hirup nungkulkeun syariat mohokeun kana hakikat di dunia ukur maksiat jalma kitu jalma berat Omen ya teu genggerong geus beak ampun eut dasar jalan beut janger we dengan peuyeum mah sanes beut ieu mah eta ku sare eta kitu da kumaha nya mudah-mudahan we atuh kapayun panginten tiasa diulam di ka dieu aya wayang calung aya wayang akod duh ampun ieu seueur ting ada sok aya perbahasa lila-lila ting papan kasopono kaso panjang ye nok mau siapa tuh aya lu ieu mah nok Bandung Edek ponok edek panjang amplopna ngerasa gitu salah oh lain diganti kasoponok kaso panjang teh nok mesera sapatu edek ponok edek panjang amplopna ulah sakitu aduh ditambahan ya nuhun teh nok alhamdulillah ya lah dewek dakwah di dieu tong dilatuin asli geuna kuring mah keur ngahojan sebelegu sok atuh geurang isa eueuh caina ge kumaha atuh ukirinya pan meunang selaku istinja naon siti istinja teh bersih ku batu tilu lalaworating batu tampol meureun teh soek membawa asli ada yang mah batu lagi lemas batu naon batu baterai batu ali lah yu dewek di dieu aya di Sumedang sok ka dieu saur bapak kades nono kuringna keur ngahojon sok ka dieu kela tuh kuringna keur ieu aya nu leungit duit naon ngiluneangan teu kuring mah ngajanteng we dapat ngajanteng apa duit tadi tinca ku kuring salam baktos ke orang Sumedang di UU nuhun alhamdulillah tak itu penginten ibu-ibu bapak-bapak sadaya
mudah-mudahan we tina gogonjakan sing jadi ajakan ulah jadi ejekan tina tongtonan sekedikna tadi sing aya tuntunan mudah-mudahan urang sadayana dipaparin kesehatan ku Allah dipaparin barokah ku Allah ganti tahun teh urang sing ganti segala rupana nyaeta ganti ku kahadean mudah-mudahan tahun nu engal ieu nyaeta cing pinuh ku barokah tahun nu kamari cing jadi pelajaran pikeun urang pileuleyan tahun kamari wilujeng sumping tahun ayeuna beral sadayana geura miang geura sing hareupan tahun nu anyar mudah-mudahan sadayana barokah urang Sumedang urang Cikoneng desa Cikoneng khususna mugia cing janten insan nu saroleh oge salamet dunya jeung akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu nu kapihatur tutup lawang sigotaka wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh